Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dibaca sagemlengna tina roman fiksi sajarah menggambarkan lalakon 100 tahun sabada pajajaran burang. Lalampahan sanaya nu pinuh ku rupa-rupa carita tur warna kahirupan nu ngalaman babakti kaki mastanu tapi kate weleh nandangan pitenah tur ngalaman huru-hara di Bantar Jati. Oge dipapaesan ku huru-hara cinta Sunia tapi kangalaman huru-hara di alam siluman tuh tapi kangalaman huru-hara di Sunda Kalapa. Tong hilap subscribe, jempolna, bagikeun di medsos para wargi sadaya. Sareng diantos, pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda, pedaran Kang Gilang, karya Aan Merdeka Permana, dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode teweleh nampa bitena, teweleh nampa bitena. Lujeng ngadangukeun waluya dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda. Basa panon poe geus rangenge teh maneh namah teuing geus aya di mana. Ngano eces geus ngajauhan wewengkon kacutakan Tanjung Barat. Sanaya bang belas muruk ka kulon. Panon poe geus manceran sanaya ngelehkeun maksud teh ngaleh-leh dina dahan kayu sisi jalan padati. Cape jeung lapar karasaeun pisan ku manehna. Ari ku kitu namah pantas sebab ti sore kamari keneh samemeh lalajop antun oge. Beuteung namah tacan kararabana naon. Ayeuna geus isukna deui, beuteungna teh bagi karasa lapar han angmah geus teu bisa kacaturkeun deui ka sugri. Ieu teh jalanan padati anu muruk ka mana sanaya mah teu nyaweun. Kusabab kitu manehna gawena teh ukur cindutrung we sisi jalan handap pindahan waru. Maksudna mah rek ngadagoan sugaran aya nu ngaliwat ka palebah dinya, ku manehna arek ditanya. Sanggeus rada beurang katinggal aya padati anu keur ngageleyeung anca ti wetan muruk ka kulon. Kusanaya eta padati teh dipegat. Kisilah. Kami milu ye. Ceuk sanaya kalalaki tengah tubuh, mamake duduk cetok, ngusiran padati anu ditarik ku sapi. Rag padati teh eureun, kusirna ulak ilik heula ni tenan awak sanaya nu katinggalina teh nya kucel nya kotor. Tukang padati teh tumanya. Saha kisilah teh? Reka mana jeung anu ti mana teh? Cenah. Kehela. Ari ieu padati reka mana? Ceuk sanaya ngadon malik nanya. Kami marek balik deui ka kedung badak. Dabongan di Tanjung Barat mah kayaan teh keur genting. Walon tukang padati. Ngadenge omongan tukang padati sanaya nahan napas. Baru ke Tanjung Barat keur genting. Nah ya naon gitu kisilah. Ceuk sanaya pura-pura teu nyaho. Geus engke we heula ngobrol mah. Ayeuna mah hayu. Atuh aya rek milu mah. Ceuk tukang padati. Da kabeneran kami oge rek ka kedung badak ieu teh. Membatak basa asa mobok manggih gorowong ieu. Aya jalan ku mamentas. Ceuk sanaya bari celak bae milu kana roda padati. Di tengah jalan tukang padati teh nyaritakeun kaayaan di kacutakan Tanjung Barat. Cek manehna peuting tadi di eta wewengkon teu aya huru-hara karaman balad Kimastanu anu datang ti tatar priangan ngahaja ngajorag wewengkon Tanjung Barat. Eta karaman teh cenah ngan saurang ngaranna Sanaya tapi ganggasna lain bebohongan. Eta karaman teh geus muak ngawit nganjurkeun lembur di wewengkon Tanjung Barat.
imah penduduk diluruk, jalmana dipaehan malah bejana teh. Cutak Tanjung Barat oge, ditelasan cen ku eta karaman teh. Cek tukang padati manisigan milu keheul medar caritana teh. Untung muara beres mah ukur diliwatan, pokna deui. Sanaya mah ngadengekeun teh tibang unggek-unggekan we wungkul tapi ari hatena mah teu genah. Arizia, saha jeung naha tas di mana tuh? Sakitu batur mah geumpeur ieu mah bangun teh nyaho-nyaho geuning. Cek tukang padati teh heraneun. Ya kami mah atuh kurung batok. Pagawean sapopoe ukur larsup kaleuweung ngalacerulu. Kumaha hareupna hokayan di tempat sejen. Omong sana yang ngebohong. Heeh, meni oge kitu. Begitu nakanya ho bakal beki tentrem hirup teh. Talungan anu sagalanya ho. Na jaman ayeuna mah bakal teu betah cicing di dunya. Cek tukang padati teh siga nu mapatahan supaya sanaya ulah loba teuing ka nyaho. Ongkoh sanaya teh ulah loba teuing ka nyaho, ongkoh ngabuis ngabejakeun kaayaan kiwari. Cek manehna dunya teh geus kacau, jalma geus teu bisa misah-misahkeun mana anu bener jeung mana anu salah. Leuwih na ti kitu cenah kasarakahan teh narekab aya di mana-mana. Tuh si tanu jiwa contona. Manehna mah geus ingkar tina kasundaan. Yeuh dengekeun ku kisila. Ari kangaranan urang Sunda mah hirup teh jauh tina saraka. Mun nyatu timbang ulah lapar, mun nginum timbang ulah naang, mun hees timbang ulah tunduh, sagala paripolah teh ulah soka jongjonan ye. Popohoan jeung kaleuwihi eta dileupas sipatan urang Sunda mah. Tapi kumaha nyatana si tanu jiwa, manehna mah tipe poroseh dibelaan, satang dirumpak, suluh dihurun, anu disungsina teh pakaya jeung kamewahan, sagala hayang leuwih tibatur deuleu. Gawena teh ukur sisiku batur mah ulah aing kudu balukarna si tanu jiwa mah jauh jeung baraya jeung digagah mah ku anu ijideun. Cek tukang padati teh mane bangun anu cuaeun pisan. Eueuh si tanu jiwa mah gawena teh ukur reket jeung kumpeni niatna ukur rek ngaruksak bangsa. Dipaseaan ku baraya teh lain surti lain ngarti tapi kalah ka beki kanceuh. Bukti na penting tadi. Cenah si tanu jiwa teh geus ngirimkeun utusan anu sarua eueuh deui. Geus ngacaukeun, geus ngaganggu kana katentreman urang Tanjung Barat. Geletuk bae korban, tiditu ti dieu. Loba anu binasa deuleu. Kijaya anu nyaah ka hayat leutik tiwas dianiaya. Pon kitu deui suminta anu jadi anakna. Atuh kitu oge cutak jeung Den Bagus. Sarua ditandasa. Malah bejana teh arek kitu tak mamah ayeuna teh awakna tatuparna cenah. Tadi sameme subuh datang, rahayat urang Tanjung Barat teh manggihan mayit satilu-tilu. Nyaeta mayit kolot duaan jeung budak parawan saurang. Siga nama eta teh Sapiri Umpi. Buah dipatenna ku sisana aya eta teh. Cek tukang pada tideui mata keruas sanaya anu ngadenge. Bener eta teh kisilah? Cek sanaya kaget. Beja mah leuwih harus batan goong deuleu. Tapi mun sora goong teh sarua kadengena, piraku make kudu teu diandel. Pukunya eta teh beja teh. Kisila, nu matak bisi kabarerang ku Ganggasna di sanaya. Kami mah kalau tetulus ngirimkeun hasil bumi ka Tanjung Barat, keun bae. Mending rugi batan tina bupati mah. Ceuk tukang padati deui ngulangkeun cameti malar sapi teh rada gancang leumpangna. Ngadenge eta beja sanaya manika cidana langsana. Tetela ngaran kimas tanu teh di kalangan urang pribumi mah kacida gorengna. Anu teu kurang-kurang sedihna, manehna oge kabawa goreng. Pikeun kasakitu kalina pitenah keur dirina ka alaman deui.
Ari wewengkon Kedung Badak teh pernah na aya di Kulonan Tanjung Barat ka Sugri. Hampir deket ka Tangerang, mun sanaya leumpang mah meureun kudu meakeun waktu aya kana dua poena. Ngan ku sabab tumpak padati samemeh magrib oge geus nepi ka nu dituju. Basa padati ngarandeg di sisieun jalan padati anu pinuh ku taneuh beureum tur kebul. Sababaraha puluh deupa samemeh lawang kori kebenaran pisan panto badag anu jalujug jangkung tur diwengkuk ku kaijati golondongan teh dek ditutup pisan ku jaga baya. Tukang padati gogorowokan menta idin sangkan manehna dibere waktu jang asu. Heula, aranya dua hantu datang di mana? Jung kunaon wayah kiwari masih keneh ku kulang perengan, ha? Cek jaga baya saura. Kami terek ke Tangerang, ieu hasil bumi kopi rek dijual. Ka sahwe, anu daek nampana. Cek tukang padati teh semungaran deg heula. Rek dijual ka kumpeninya. Montong, lamun geugeuh beuteugeuh bae alamat dijieun. Anjeun ditunggal jangga di dikene. Cuk jaga baya mani nyorawok tarik nepikeun ka basa aya nu nya nepikeun ka basa aya-aya gagak hiber. Hiberna teh mengkol kakaler bakal tingkureuwaseun. Nya maksudna nepikeun ka basa aya gagak hiber, hiberna teh mengkol kakaler bakal tingkureuwaseun. Moal-moal dijual ka kumpeni. Walon tukang padati bangun anu asal nyarita bae, anu penting mah meureun ngagugu kana kahayang jaga baya teh. Malah ada nama montong dijual ka saha oge. Sabab sabangsa cutak atawa kokolot lembur teh. Loba anu uang kelang. Sok dicaremed kana rajeki batur. Ari mulian kopi atawa tarum ti patani murah kacida. Ana dijual ka kumpeni mahal pisan. Atuh anu untung-untung anu rugi beki rugi. Cek jaga baya. Begitu percaya yo. Tilu poe nu kaliwat kami teh anyaran neuteuk beuheung cutak. Cek jaga baya deui. Mata reuwas anu ngadenge. Baru tukang padati reuwaseun pisan. Pokona anu nya campah nasib rakyat mah. Meburung dipaehan ku kami mah. Omong jaga baya ngaragap perah bedog anu nogel dina cangkengna. Tadi nama tukang padati teh rumegag basarek asup ka jero lembur teh tapi ku sanaya diangsonan supaya asup bae. Sia kudu tanggung jawab, sujang, mulaina naon? Omong tukang padati bari ngeprak sapina supaya maju. Rada padati teh asup ka lembur dituturkeun ku paneuteup jaga baya anu duaan teh anu katembongna teh kararang pisan. Sanggeus ngaliwat ka eta tempat tukang padati teh ngarewos. Yen maranehna kudu ati-ati sabab di lembur teh loba urang Banten anu ngababakan. Nah, ari urang Banten teh garalah kitu. Cek sanaya bari lu ngalengo ka sabudeureun lembur. Lembur teh asa kacida ti isinana keur mah geus wayah sareupna di. Tapi anu ngaleungit kendang yang nama eta panto-panto imah manehna rutup jeung di jerona paroek, henteu marasang lampu. Sanajan ngaharewos bari luak lieu ka kenca jeung ka katuhu. Nya sanaya ngaharewos maksud teh. Mane teh isian kieu nya? Cenah. Kapan anyar keneh pisan cenah? Cutak metas dipencit. Be. Lumatak oge ulah bilu ka kumpeninya. Cek tukang padati ngaharewosa. Nah ari bilu ka kumpeni teh. Pasti kudu dipencitnya. Omong sanaya. Siapa sembarangan baik cerita teh. Cek tukang padati sorana jadi bedas. Tapi ari geus sadar. Ari geus sadar deui mah. Dampal leungeunna teh dipake ngabekem sungutna. Atuh sanaya oge jadi pipiluun ngabekem sungutna ka Sugri. Peuting eta sanaya jeung tukang padati teh ngareureuhkeun maneh di paseban. Ari paseban teh iimahan anu ukur di tiungan. Nya di tiungan we wungkul tapi ari sisi-sisi nama bolongor kitu bae. Kajaba alasna ku papan-papan jati wewek. Paseban teh tempat jalma ngariung. Mun cutak boga maksud badamikeuneun jeung rahayat atawa jeung pangurus lembur. Nya kumpulna teh di paseban. Ari teu dipake kitu mah eta tempat teh nya tiiseun. Ku anu keur ngelalana mah
munte di aku di imah penduduk teh nyangga goler we dina alas-alas kai jati teh. Tukang padat timah sanggeus nalian sapina di juru lembur dina iuh-iuh kaso jeung mere nyatu gelehe be dina alas-alas teh. Malah tekung sedila oge geus keur bae kerek. Sabalikna pisan jeung sanaya maneh namah gawena teh guling gasahan we. Salian tikir ngararasakeun beuteungna anu geus ampir dua poe teh karara banda harim teh. Oge mikiranan caritaan tukang padati teh. Hatena asa hareneg tu genah kumaha henteu rek kitu. Sabab beca beja anu ditepikeun ku tukang padati teh mani jauh pisan tina kanyataan anu sabenerna. Si beja teh mani patukang tonggong pisan. Kapan anu bener mah sanaya teh rek nulungan nyisugiah sakula warga. Kusabab geus diiwat ku jalma anu dikira-kira baris ngakalahkeun atawa nyelakakeun nyisugiah. Ari pamustunganna bet manehna anu diobrot ku penduduk. Tangtu anu jadi ulon-ulon mah tutak Tanjung Barat jeung Den Bagus anakna. Sameme maranehna anu diobrot ku sanaya, nya manehna anu miheulaan ngobrot sanaya. Di modalan ku alasan den sanaya teh eueuh-eueuh na Kimas Tanu jeung kumpeni. Cutak Tanjung Barat geus ngamangpaatkeun ka Cece Brahayat ka kumpeni pikeun ngobrot dirina. Sanaya dipiheulaan dibelekesekeun sina dituding karamat. Padahal anu sabenerna boga jiwa karaman mah nyatana Ki Cutak sorangan saperti anu geus diceritakeun ku Ki Jaya. Kapan Ceu Ki Jaya oge Den Bagus teh geus nyayakeun hubungan jeung kumpeni dina silih untungkeun. Sanaya rada riwas basa tukang padati bebeja yen Ki Jaya binasa. Naha bener eta beja teh? Mun nya kitu naha saha anu ngabinasana? Sanaya teh nya rumasa ari geus ngakalakeun Ki Jaya mah, tapi panbongan ituna. Ki Jaya narajang rek ngakalakeun sanaya. Ku sanaya tadi takis nepikeun ka awak Ki Jaya ngaclang nubruk dahan kai. Cenah bobokong Ki Jaya teh potong katu tulang tonggongna. Tapi da basaku sanaya diontrog mah sanajan awak Ki Jaya ripuh da moal nepikeun ka binasa. Harita oge ku sanaya teh henteu digelutan kitu nepikeun ka datangna Cutak Tanjung Barat. Anak itu mun nya Ki Jaya jeung Suminta binasa, naha kusaha atuh dikakalakeunana. Sanaya mah jadi curiga ka Den Bagus ka Cutak Tanjung Barat. Lamun maranehna baroga upaya hayang mateni Ki Jaya jeung anakna teh rada kaharti. Sabab Ki Jaya jeung Suminta teh geus nyaho rusiah ngomplotna Cutak Tanjung Barat jeung kumpeni. Sanaya oge boga kacuriga anu ngahuru imah nyisugiah teh pasti eueuh-eueuhna Cutak Tanjung Barat. Malah anu ngewat nyisugiah jeung kolot-kolotna oge pasti maranehna ngan akon-akon utusan Ki Jaya. Ti dituna mah nepakeun jurig pateuh dumeh Suminta teh bogoheun ka nyisugiah. Pikir sanaya, inget ka dinya sanaya oge jadi hariwang kumaha ayeuna nasib nyisugiah. Kapan nyisugiah teh geus katelanjurnya hoeun kana rusiah Den Bagus jeung Cutak Tanjung Barat anu ngomplot jeung kumpeni. Moal mah nyisugiah teh dicilakakeun. Sanaya hariwang lamun inget kana caritaan tukang padati mah. Tadi pas sore tukang padati teh ngadongeng, cenah karaman anu ngaran sanaya teh nguwak ngawi. Nguwak ngawi lembur bari ngaduruk lembur jeung maneh jeung maehan pendudukna. Moal mah nyisugiah jeung kolot-kolotna teh dipaehan ku Den Bagus atawa ku Cutak Tanjung Barat, heung ditudingkeun ka sanaya. Bisa jadi kitu numatak pantes penduduk Tanjung Barat teh sakitu arambekeunana ka manehna. Katingali pisan bari salusurakan ambal-ambalan teh penduduk ngabar-ngabar bedog jeung niatna teh rek maehan sanaya. Sanggeus mikir kitu hate sanaya ngagremet. Kurang ajar si Bagus. Jeung jadi bapana tehnya. Awas ya. Hiji waktu mah ku aing diobrot sia. Ceuk hatena. Sanaya geus boga pikiran rek balik deui ka Tanjung Barat tapi kudu neangan waktu anu mustari. Anu eces bae. Manehna teh ulah datang terang-terangan sabab mun kapanggih ku penduduk manehna bakal aduh hareupan jeung penduduk anu pugu-pugu ukur ka pangaruhan wungkul.
sanaya embung nyelakakeun jalma anu tetuah teu dosa. Akhirna sanaya jadi rieut mikiran anak tetela saleupasna manehna tina panuyun kisanta jenatna teh. Hirupna berjadi kieu kagusur ku urusan-urusan deungeun anu sabenerna mah teu dipikahayang ku manehna. Bongan ulah ilu kakin mas tanu tina tarekah yang nyucruk galur pajajaran. Manehna jadi milu dipikang ngewa ku urang tatar priangan sebab dituding bilu kakin mas tanu. Kusabab kakin mas tanu dituding bilu kakumpeni atuh manehna oge disakompet daunkin kana kolom jalmaan bilu kakumpeni. Urang lembur bantar jati girang mah gesamiuk mika ijid ka manehna. Dabongan cenah manehna teh geus ngalantarankeun lembur bantar jati girang ancur digempur kumpeni jeung anu ngabalukarkeun pasukan pajuang anu dipimpin ku Ki Mas Karati was di sisieun leuweung pajajaran. Ieu kajadian anu ceuk sanaya henteu bener teh. Malah geus katalanjur asup kana cerita pantun. Sanaya jadi jalma jahat jeung Sunjaya anu geus ngoleg Miss Sunya jadi pahlawan anu diparuji ku Balarea. Lieur, lieur ka Bandungan teh ka Sugri. Paingan ceuk Ki Mas Tanu saupama sajarah henteu bener-bener ditalungtik. Babeneran teh moal katembong sabab ku jalma anu baroga kapentingan khusus mah sagalana bisa ditukeur-tukeur. Anu salah bakal jadi bener, anu bener bakal jadi salah. Pahlawan bakal dituding eueuh-eueuh tur sabalikna jalma eueuh-eueuh bakal diangkat jadi pahlawan. Hantam wae mikiranan anu teu pararuguh ngalantarankeun sapeuting eta mah sanaya teh ukur guling gasahan teu bisa sare. Nepikeun ka dina hiji waktu manehna teh ngadenge sora awewe anu ceurik ngabangingi. Saha anu ceurik tengah peuting kieu? Ku karareueung keur mah cenah anyaran cenah tas aya jalma anu dipeuncit ari ayeuna peuting-peuting bet aya sora awewe ceurik ngabangingi. Eta sora anu ngabangingi teh meus-meus eureun. Malah kadengana teh siga nu maksa-maksakeun maneh hayang ditahan tapi angger bae teu bisa. Kusabab teu geunah ngadenge anu ngabangingik bae. Tungtungna sanaya cengkat hayang nyaho di mana jeung saha anu ceurik ngabangingik teh ka Sugri. Tetela anu ceurik ditahan nya anu ceurik ditahan teh datangna di hiji imah panggung panggedena anu aya di eta lembur. Sanaya babari ngajudina imah saha deui anu panggedena di eta lembur lamun lain imah cutak mah. Sanaya ngajudi anu keur ceurik teh tangtu pamajikan cutak anu ngarasa sedih ditinggalkeun maot ku salakina bari matak ngeunes. Piraku henteu ngeunes mun anu jadi salakina teh maot dipencit batur. Sanaya ngalengkah rek asup ka jero imah. Hatena teu jongjon mun ngantep jalma anu keur ngungun kitu. Komo mun anu keur sedih teh hiji awewe anu geus teu boga pun tangane. Meureun urang dinyamah eueuh anu wanian datang jang ngababerah nu boga imah da puguseun ka babawa. Kapan ceuk cutak teh? Kapan cenah cutak teh dihukum ku urang Banten dabongan make korupsi dina jual beli hasil bumi? Ingat kadinya sanaya jadi ngehelas, ku datangna bangsa dengan dina nguprak-nguprak muka kebon teh. Geuning henteu kurang-kurang panyerewedana mah. Ki Mas Tanu jalma anu satuju kana ayana tarekah kumpeni dina muka kebon. Dibelaan beak dicacampah ku bangsana sorangan da dianggap nagis ngejual ajen jeung harkat bangsa ka bangsa deungeun. Tapi anu nyacampah Ki Mas Tanu teh ayeuna mah saenyana mah henteu adil. Sabab buktina ajen bangsa jadi ancur teh da diantara namah ku urang-urang kene. Contohna patani kebon teh jadi katalang sarap pedah dirobeda ku bangsana sorangan anu boga hate culika. Jara dicalo keur neangan kauntungan tina gawe enteng. Mungguh jahat pisan geuningnya gawe kana nyalo mah. Jeung teu eueuhan pisan deui. Anu jara dicalo teh lain si itu lain si eta tapi jalma-jalma anu dipekaserap sabab maranehna teh baroga pancen anu kudu nang tayungan jeung nalingakeun nasib rakyat.
aneh sapa makin mas tanut harita iden pisan kaki sanca jeung kidipa sabab maranehna geus nyolowedorkeun wewenang anu kuduna melaan patani ieu mah ngadon nyeuseup getih patani meureun anu kaalaman kucutak kedung badak oge kitu manehna geus katohian neangan kauntungan dina nyeuseup tanaga patani nya meureun kapanggih ku balarea lamun anu meregona urang Banten matak tiwas palukarna. Bari rerencepan sanaya nyoba-nyoba nyurungkeun panto imah anu tetelah teu ditulakan ti jero. Basa kadenya sorapan tong raket anu boga imah teh ka tembong rewasin pisan. Angot pasan ningali sanaya mah wani luncat terus nyempod ka sisi bilik. Manehna teh awewe anu umurna kira-kira 25 tahunna. Saluhureun sanaya umurna teh tapi ari kagelisanna mah siga kakara belasan taun umurna teh. Hanjak kali awewe teh pasemona mani cakueum kitu mun bulan mah cahayana teh keur kasaput ku mega nepikeun ka medam medam meuleuk meuk. Ningali aya lalaki anyar pinanggih atawa awewe teh lain tunjutanya ilaharna anu kakara tepung tapi ngadon ampun-ampunan. Ampun. Ampun, tong nyiksa kami deui. Kami teh geus teu kuat nandanganna. Cenah nyaritana teh halon pisan siga geus beakeun sora. Disampakeun caritaan kitu puguh we sanaya mangah ulang. Ku tega temennya salakina dipaehanna pamajikanna disiksa. Saha atuh anu tega sarupa kitunya? Ceuk hate sanaya moal salah. Ceuk hate sanaya deui. Anu boga gawe kieu teh geus tangtu komplotan urang Banten tea. Ceuk sanaya. Aceuk. Kami mah lain urang Banten. Lain balana anu geus mateni salaki aceuk. Omong nanang trempkeun. Tapi basa di omongan kitu atuh awewe teh angger teu jongjon da ka tembong siga anu ngingu ka hariwang kene. Nyaan sumpah. Kami mah lain urang Banten. Omong sanaya deui. Ceuk eta awewe. Nya kami teh ginggiapeun ku ganggasna urang Banten. Tapi leuwih ginggiapeun deui ku baladna Kimarsona. Omongna haros-hos. Sanaya ngahuleng. Kimarsona? Saha eta teh? Ah nyaos saha. Pokona mah ganggas. Leuwih ganggas ti saha. Ari maneh urang mana? Jeung nahaon make ngulamprang ka ieu lembur. Omong eta awewe. Atu darak-dak bae sanaya teh madara lampahan yen cenah manehna teh jalma anu keur sirarak siruruk ngungsi sabab dibantar jati girang keneh lembur teh ngan kacau jeung kacau. Sia mah teh kabeneran pisan lunta ka dieu teh. Di kedung badak ieu teh keur tiis-tiis cahe deuleuh. Poe isuk poga pagi to ieu lembur teh dirurug musuh. Ceuk eta awewe ku ngadadak eureun nginghakna teh ari aya nu maturan mah. Dicaritaan yang ia lembur saatnya namah ker ayah dina bahaya sanaya ngahulang. Rek dirurup musuh. Musuh di mana? Pokna herane. Sahadai atau ayah lain kumpeni mah. Maranehna teh bakal datang di Tangerang. Atau buah bakal langsung di Betawi. Cek eta awewe. Buah di bejaan. Kujendata salaki aceuknya. Omong sanaya nyelok. Kami mah geus weureuh seubeuh di pitenah sarupa kitu. Upama ku urang dieu mah geus henteu kudu aneh sebab puguh asal muasalna. Tapi mun di pitenah ku pangkat siap nu anyar datang turut nyaho minitina. Kami teh asa hemeng. Ceuk eta awewe sorana bedas tapi ngemuk kana langsa. Sanaya asa ditonjok angan rumah sahabat pipilun nuding goreng kajal jenat nasalaki awewe. Hampura kami anu geus tolong wedoh nyarita. Tapi pikir ngayakinkan kami. Aja kudu bisa balaka. Naon saknya nanu kejadian. Omong sanaya nalengteng sabab dina iya kejadian anu keur lumangsung teh. Di lembur kedung badak iya teh siga aya lalang serusiah ka sugri. Ari ditalek teh kitu mah. Ditalek itu mah ia awewe teh kalah ka ngahulang bari tungkul. Balah mata kungsi labat merebai cipanona manehna cirik deui
nanti ngebangingi kawasan memehna kajaba nyoba anahan ambekan supaya henteu jadi ngingsreuk. Anu rek eureuh-eureuhan ceurik mah percuma moal bisa diajak ka carita. Lumataku samaya tadi antep we sina seubeuheun heula. Sabatae ceuk pikirna ari geus budal mah kasumpegenang ke oge bisa nyarita deui. Atu sanaya teh diuk sila tutuk di sisi ari di sisi dituna si awewe anggar emok cabok bari meus-meus nyusutan Cipanon. Lila ting harulang nepikeun ka pamustunganna mah si awewe anu muka deui carita anana. Ari ku kitu nama salah kami. Tamaha pongan teu ngarasa sugem aku milik diri anu geus nyampa. Pokna lir nyarita ka dirina sorangan. Sanaya neuteup seukeut hayang gerang ngadengekeun caritaan saterusna. Nu jadi salah kik teh jalma jujur. Ceuk si awewe teh matak ngahudang kaheran keur sanaya. Jalma jujurnya omongna. Tapi bibir manehna teh geuwat dibekem ku dampaleungeuna. Nu jadi salah kik teh hirupna jujur. Tara culika tara basilat ngarugikeun sasama. Ceuk si awewe deui. Sanaya nyempan. Kunaon atuh bet dihukum sakitu beratna? Ditanya sarupa kitu segruk si awewe teh jerik deui. Ah diantep diwe ku sanaya teh. Rada lila malah jerikna oge meureun deureuh-deureuh sote sang geus Cipanonna saat. Nya we ari Cipanonna geus saat mah eta awewe teh nyarita deui pokna. Dipitenah salaki kami teh. Cenah. Sanaya ngerutkeun halisna ijideun pisan manehna mah kakecap ka ieu kecap teh sabab geus karasa lara balangsakna. Kaalaman ku sorangan diulinkeun deungeun teh. Saha tun nyeun pitenah teh? Saha nu nyeun gawe mitenah jalma nu tetua teh dosa teh? Cenah. Kami omongna luk tungkul segeruk ceurik deui. Sanaya neuteup beungeut eta awewe salila lila, heran ataku piraku nu jadi pamajikan kolo mitenah salaki nepikeun ka ngabalukarkeun korban nyawa. Nyaca kami oge, kami anu tamaha, tetarima karena nasib anu ngan kieu jeung kieu bae. Cek eta awewe teh ramisa. Pira aku boga salah kejadi tutak angger tetarima. Batur mah cacak-cacak salah kena teh ukur buburuh di kebon natuan tanah. Angger we satu hujung satia. Nah sabaraha ari penghasilan jadi cutak teh? Omong sanaya nyari tanah sari-sari nyalahkeun eta awewe. Ah sanyana mah cukup we. Cek eta awewe bari nyebutkeun. Yen jadi cutak teh ku pamarentah karatuan Banten dibere lahan tanah sababaraha bau anu bisa dikokolakeun jeung muka kebon. Lamun muka kebon teh junun, heug hasilna gede dina saban usum teh tina ladang ngajual kopi atawa daun tarum, cutak baris kaagehan untung. Mun diduitkeun mah cenah nya kaagehan we duit 10 bungkus mah. Ari sabungkus teh aya kana 1000 picis duit Banten. Hartina dina sakali usumnya eta sabana 40 poe sakali, cutak bakal boga duit 3000 picis, padahal cenah resiko sapoe-poe mah temunya resiko sapoe-poe na. Mun mah nya barang anu kudu dibeli, cutak teh paling loba oge ngaluarkeun duit pangaji 200 picis. Ngadenge eta caritaan sanaya mah mani olohok mata si meuteun. Malah mah katingali teu korona ngaralak bangun anu neuri cidu. Tayuhna mah sanaya kabitaeun ku rejeki cutak. Pokna oge baruk geuning gedenya penghasilan jadi penggawa karatuan mah. Cenah. Ke. Tapi nah atuh ari acek peciga anu teu ngarasa sugema. Omongna deui. Nya atuh, nya eta atuh kumaha? Kumaha cek tadi oge? Omong si awet teh menik kebakuhan deul. Acek teh hayang guat-guat penghar. Cek sanaya neuteup. Nya kitu pisan. Cutak sejen mahirupna teh mani medah medu. Pakaya teh sasat perlu dijuru bro dipanto. Ngalayar di tengah imah. Lain ukur babasaan tapi estu kenyataan.
Tah mana bisa kita oge batur mah dina nyar pangupa jiwat. Henteu cukup ngandelkeun pamere pamarentah bungkul. Tapi bisa ngerugal rigel akal jina reka ekol. Cutak teh panampa pancen ti sultan pikir ngumpulkeun hasil bumi. Jeung jualan ka kumpeni kitu le. Ceuk si awewe. Nya kitu pisan. Sanaya Maira. Tah ari batur mah mang pangamimpin jadi cutak teh. Mengpengkir boga wawenang. Pamilihan kopi atau daun tarum atau cengkeh atau naon we lah saukur anu kumpeni ngajena. Tipasan teh dibeli na samurah-murahna. Tapi ari dijual kanu araya di luhur mah sailaharna harga. Contohna ku sultan teh kopi sapikul dibeli na teh 2000 picis. Tah batur mah jadi cutak teh motekar. Melian kopi ti patani teh sapikulna paling mahal oge 500 picis. Beki lo bangga borong na kopi di patani. Batur mah beki medah madu. Bejana teh aya cutak anu jero sausum teh. Boga kaleuwih nepikeun ka 2-3 ketina teh. Omong si awewe urut pamajikan cutak anu maot ti patani teh. Sabaraha ari sakati teh? Omong sanaya can nyaho di ajen duit. Saketite 1100 picis pokna. Sanaya colohok ambui. Sakumaha lobana duit sakitu teh mun diwadahan kana kanjut kundangnya. Ngadenge omongan sanaya pikeun sakadapan mah eta wewe teh make jeung imut sagala rupa nepikeun ka sakareretan mah sanaya olohok. Da teteh lageuna ieu wewe teh meni geulis kacida ari paromana hegar mah. Eureun-eureun soteh. Teteup sanaya dumeh dibalas deui ku teteup seukeut eta awewe sanaya ngabalieur ka eraan. Boga duit sakit tolobat ama. Geus henteu dikanjut kondangan deui tapi di pertian. Ditindena oge digoah ulah kaciri ku batur. Jeuk eta awewe. Sanaya neuteup seukeut deui. Acik, saha atuh kasih teh? Sanaya akhirna tumanya panasaran. Rek naon tu nyutanya? Si awewe ngerutkeun halis. Ah, hayangnya hawe, tembal sana ya ngebelenge. Ari katelah mah mainah. Cek eta awewe anu ngaranana Nyi Mainah teh. Hanjakalnya. Hanjakalku naon? Dumeh kami pangawak randa. Nyi Mainah nempas semu kerung. Lain. Hanjakal sote. Acek mah ari rupa hade, ngaran alus. Tapi kok kumohan kanu harta? Sanaya ngagarandeng. Kasugri pamirsa, mitra kaum danggu anu mulia, urang cekap gendugi kadi heula padaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang danggu di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasnadi Channel. Wilujeng kantun, waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.